Mitra anu mulia, kocapkeun liwat wanci magrib ka ayan rada haleungeun. Langit ceudeum jiga rek hujan jeung deui kawas nu milu sedih jeung nalangka. Kakulawarga diiting nukeureun meunang dodoja. Dina kaayaan titu jangkrik jeung gaang mah tetep reang disarada patemalan jeung pada batur. Ketika nu maridang dam milu sedih jeung nalangsa kamang kami. Sananeh biiting ini ti imah burudul aya nu datang horeng rombongan ti kua kampung. Nugeus janji ti beurang keneh yen rek datang deui ka imah mang kami. Pikeun ngarengsekeun masalah tadi. Nu datang teh Pak RT, Pak Lebe, Pak Haji Burhan, Ali Rohman jeung Kang Odo. Sameme ayan uluk salam mang kami hideung mukakeun panto bari ngabagiakeun nu ada ratang. Mangga caralik, sakandeunan we di tengah bumi margi ditepas mah ayang-ayangan sareng kalotor ieu teh, ceuk mang kami. Bus sarerea kajar rogek dariuk dina korsi. Malah mang kami geus merenah ngan sameme nangarerek heula ka anakna sangkan arasup ka kamar. Amin, kuring teh moal loba carita nu teu pupus sabab sagarupana geus jelas tadi. Kuring mah moal loba carita nu teu pupus. Ayeuna rek langsung kana poko pangkan. Ari mang kami naon maksudna nitah mate ni Jang Salia? Cobi waler mang. Cek tua kampung bener-bener tong moal. Langsung kana maksud anu poko. Kieu nu saresna opatua dina hiji mangsa kuring teh lalawara dina milih jalan. Sabab teu nyaho kana kaayaan usanyana. Ngaliwat teh ka Tegal Simeut barang tepi ka tengah tegalan kuring dipegat ku begal. Kabeh dieunakeun ka nyahoan ngaran teh Si Bahil. Nya terus kumaha? Harita kuring dibegal mangkaning duit mawa loba narik balanya. Tapi kuring teu pasrah kitu bae samemikeun duit teh ngobrol heula. Pikeun ngalalemu hatena sangkan Si Bahil teu galak teuing narik maehan ka kuring harita teh. Mang kami ngarandeg heula nyaritana ngareret kalawang kamar sabab kadenge sora koper nu ditutupkeun. Terus kumaha mang Sing Jongjon we? Dua kampung nyedak-nyedak. Manehna beunang ka olo rada bageur teu ti popoloto teuing sabab ku kuring dibobodo. Yen kuring geus sanyana mah garong-garot boga duit lain meunang usaha. Tapi meunang ngagarong tu sajabat kitu kuring boga musuh saurang. Rumaseaan gara-gara parebut bagian. Yang dituduhkan ke Salia, terus saya ngayakin perjanjian. Namun manehna bisa maehan Salia, bakal diberi duit. Inang kaburuhna, kabeneran manehna sanggup, malah mah. Ngaku sobat ke kuring, tetap itu lalakonnya tanya kuring salamet. Jadi roga halaku Si Bahil, nganya eta kapaksa nyebakin Salia, pikin ngabelaan nyawa kuring, gitu dapat tua. Nah, make kuduh ke Salia itu, naon. Atap naon kana ulian sebutkeun ngaran si anu di lembur anu tapi jelema na eueuh. Bila dituduhkeun kana aya apa mungkin kitu mata buyur. Tua kampung nanya deui. Mang kami rada gugup tapi geuwat nyamalan mawi kuring teh jeumpeur lah. Kemus ka dinya atuh patua sakitu ge untung bisa keneh ngabela diri. Oh jadi kanya nama seboga niat ngabinasa nya. Kepisan-pisan tak kuat, kita mah kapaksa. Sekarang itu kapikir harita, weh, kapikir teh. Nanti nanaun, nanti udah segitu ke Jang Salia, kita juga ngahampura kan amang. Nang kudu era dikitukin teh, sarung kudu nama amang kami teh. Sung, serta bejakin masalahna, yen gitu-gitu-gitu, gitu. Cik tua kampung bari pepeta panon melong kamang kami. Mohon ke hartos, insya Allah kembali nepangan. Syukur, atuh kudu gitu, taina malik nanya deh. Nanya mang kami teh sok ngagarong tua kampung seuri leutik asa teu puguh rasa. Nanya kitu ka mang kami da geus nyaho mang kami teh lain garong. Waduh. Wantun sumpah patua ceuk abdi eta mah bohong malulu. Nu dimaksad sangkan Si Bahil teu galak teuing tak kitu. Bareng jeung omongan mang kami torojo abi iting biji di kamar. Rebo ku babawaan ngajingjing koper ngelek buntelan. Puguh sararea ngajeng hok riwas jeng teu ngarti komo nempo nyimimin jeng adina nuturkeun bari cari nafda. Aya naon ieu teh rek kamana bibi si ganu punung? Haji Burhan nanya nu sejen ngareret kami iting. Nu ditanya ngaran negpok na jawab da kaci daerana mun teu ngajawab daera kusema. Pak Haji kuring tadi usir ku bapana budak. Teu meunang cicing di imah, kumargi kitu punten bae sana sirang sopan. Kuring teh kapaksa bari ini tinggalkeun imah da geus lain urang dieu.
sakituna bari ngalewas deui bangun rariduk ku babawaan. Puguh sararea bengong teu ngarti kana kajadian nu saenyana. Sedeng Mang Kamin pias beungeut na era ku semah tapi rek nyarita teu bisa bibir ngonci pageu. Ke bi ulah wae kadieu ulah wae. Ulah wae ka indit. Sok calik-calik heula di dieu calik. Wa kampung ngagupayan. Malah terus megatan tengi dinan kabi iting ngapikeun ini tarita. Bi iting jadi ngaraneg teu wani baha ari katua kampung mah jeung deui era ku sema. Bisi magarkeun teu ngahargaan tok nanya. Bade pikeur saeun naon tatua da kuring bade wangsul we kapun biang manawi di aku keneh di dieu mah tos tiasa cicing. Sabab dititah murang kunu kagunganana. Calik kulawa ka seur saur. Ieu kuring jadi bingung sabab teu ngarti kana kajadian nu lumangsung di dieu. Cek tua kampung satengah maksa. Lantaran hayang rengse sagarupana. Gek bi iting diuk malah mah anakna geus tilu marilu diuk. Solohok bangun teu ngarti. Hai, na kumaha ieu teh asa teu kaharti teuing. Kumaha mimitina pangna jadi kieu teh mang kuring jadi bingung ye. Haji Burhan ngaroret ka Mang Kamin nu beungeutna bari rumbakat ku era jeung birang. Mang Kamin teu memalan anggur melong ka pamajikanana. Nya mang kumaha ieu teh mimitina? Urang rengsekeun sakalian ngarah teu mata keribut. Urang teh kudu bisa ngajaga diri, kudu bisa ngadalikeun hawa nafsu. Nu sakira mata krugi jeung nyilakakeun kudu disengker. Tah ieuna kuring rek nanya naon sababna pangna kieu. Dua kampung kumanya panon melong ka Mang Kamin. Nu tetep ngahuleng tapi lila-lila mah ngarasa era lamun cicing bae. Sabab masalahna kudu rengse sok ngajawab. Iyo patua kitu deui kata haji pangna kuring jeung pamajikan perang teh nyalakan kajadian nu tadi teh. Kuring parabut aturan, kata parabut bebeneran, wahir nafas ya, tarirnya omong, pas itu, sah, dan kaharti. Sabab kanya ho, kena isina nu dipaseake, naon atu urusan naon, sok jelasin ngara kaharti. Iye, saras nama patua, barabat Mang Kamin nyaritakin sabab-sababnya. Ngerasa kagok atala era kabeh dibejer beasin. Ati tua kampung jeung waraya didinya solokok bengong, malah Kang Odo menggogodeng. Dina hatena ngerasa paur sabab manehna nyaho. Yen Mang Kamin teh nunjung ka siluman, saksana jan sanyaho sacara pasti nanu jelas mah. Kanene beunghar kungsi menta pituduh si manehna. Tapi itu lalakona teh patua. Oh, kitu nanya teh teh biti. Harus patua jantan ayah nama bade wangsul kuring teh. Sikeulaanan lawak terus. Yeuh geura mah kieu kieu. Lamun urang tetep sarua bedangna atawa sarua heurasna, tangtu ieu masalah moal aya beresna. Malah bakal namahan harengheng. Da kulantaran kitu ayeuna mah bandungan bae omongan kuring. Perkara kajadian tadi amat subuh, ngan sagarupa boh nugis kajadian boh nulisok kudu dicokot manfaatna. Ku jalan nanyelap ngelanyepan inti sarina tina eta kajadian. Nu hadena cokot nu garengna piceun. Nu dimaksud sangkan kaharep ulah aya deui kajadian sisi. Mang Kamin kudu sadar kana kasalahan sarta kudu ngarasa kadukung ku ayeuna ngajalankeun kagawean jahat teh. Ini niti ayeuna geura robah sing bener jeung bagus. Aduh biiting ulah sarua badegong namun salah pikir muncak di jalan salah ulah langsung nangat yang salah kita goreng patut saluruh hula nu jadi sababna bere hula pepeling bere hula penerangan anu sakira mata kaharti sangkan manena ngarobah kalakuan uteu hade rengsekeun sagarupana persoalan ku jalan badan dibarengan ku hate nu sabar jeung sadar ulah dihileudan ku cirik-cirik gaya kaniaya. Ulah curiga teuing atawa nekem teuing kana dianap salah. Tayeuna kahayang kuring geus ulah dipapanyangkeun. Urusan tadi jeung si Bahil anap rengse. Urusan diiting jeung Mang Kamin bereskeun ayeuna. Nu tadina hade kudu jadi hade deui. Nu tadina akur kudu jadi akur deui. Ulah rek tuan cing karunya ka anak geus berasa di hampura. Dirasa salaman. Dari majugu nafsu muaya tuntung nah munrek balitungan salah jeung bener muaya angeus nah sabab manusia teh muala anu nah aya nu luput tina kasalahan jeung kakurangan lamun anu teh geun teu gede hampura silaka atuh
mun tetap sarua heurasna sarua bedangna lapur atuh salilana bakal bentrok moal aya katentreman sakitu kahayang kuring teh geus ulah rek intah bari lahan kudu tetep kumetep di dieu bae bibi di dieu bibi mah sabab ieu teh imah bibi jeung mang kami ku tempo barudak simbati ratu dua kampung nuju ka anak mang kami buhari kasaramia ciluan ngerasa bingung mencokolotna perang mang kami jeung diicing cenah malam duanana ngeluh sungkul era ku cenah era ku anak jeung era ku rarasaan akhirnya timbul rasa kabuhin bas ngelajur nafsu ngubar amarah mu akhirnya jadi mata kerimitan ya mang kamin kitu deh kabibina kasauran tua kampung teh bener memang kudu kitu geus ayeuna mah rek ributan anggap teu aya naon-naon naon-naon nu kajadian tadi ulah dibapanyangkeun masing-masing kudu sadar jeung narima kana naon-naon nu geus lumangsung ulah rek manyangkeun perkara mata rugi keur sarerea sing repeh rapi ayeuna mah sabab urusan mang kamin jeung si Bahil katut yang salia geus dianggap beres moal aya buntutna deui asal urangna milu sadar jeung janji kana diri pribadi yen moal sakali-kali deui ngajalankeun kajahatan da kitu ti kuring mah Haji Burhan milu mepelingan atuh nuhun ge patua kitu deui Pa Haji eta sadayana katampi pisan ku sim kuring kalayan sim kuring janji bari ngajalankeun eta nasehat pikeun diri kuring pribadi mah memang kitu pisan teu hayang manyangkeun perkara sabab moal aya gunana mata rugi sarerea kitu sote pedah we pamajikan baceo wae teu beunang direrepe tak kitu ceuk mang kamin geus pok deui nyalahkeun biiting biiting ge teu ngeunaheun ari ngadenge kitu mah pok nemal bari ngadilak puguh didinya numbung eleh hayang geunang sorangan wae. Bapak, kalah kapas ya doi, apa dia seker diakurkan? Hari biting palai akur dia tawan te. Nyaka anak tawan te, cik jawab labi, ngarah te. Kampung rikat pisan nyapih nupasea, ngarah te katutuluyan. Kan tangan me patua ada, kitu kah yang kuringe. Ngan bari jeung kitu harga diri kuring mah yang ulah ditincak deing. Memang bener, kitu sarerea oge. Aina kumaha mang kami nusanyana nahayang tentrem deui atawan teu tua kampung ngareret ka mang kami anu hatena geus teu puguh rasa pakat ku era kantenan we patua da ti tadi ge kuring mah kitu lamun sarua hayang akur jeung tentrem geus atuh ulah silih tuding wae ulah silih salahkeun tapi kudu silih hampura bari silih bebaskeun ka keuheul pek sasalaman ka inya bari naoge disaksian ku kuring kupa haji, kupa lebe, jeng kujang ali, jeng odo, oge. Ula sili tuding, wah, hirup teh mo aya beres, na. Tua kampung nunyukan nungariung, aribi iting, jeng mangkamin silih reret. Tungtung na solongkrong mangkamin ngajak sasalaman. Kubi iting ditampanan disaksian ku sarerea. Aka ngampura ting rumah saloba kasalahan. Nah, dihampura, sata kuringnya minta dihampura. Nempo kajadian kitu mah tua kampung jeng nuhaladir imut. Sarerea ngarasa bungah lantaran upasea akur deui. Yakin moa kapapanjangan sabab beda dina parobahan beungeut. Duanana bear marah mai teu jiga nu api-api, tapi bener-bener harayang akur deui. Alhamdulillah geuning alakur deui pek si keruntut raut sauyunan. Teruskeun rumah tangga sing bener. Muga-muga sing nambahan kasugemaan. Sabab tas pasea masuk ke rasa gerah hehehehe itu manfaatna itu teh kasup rukun anu lima teh rukun sono dan teh pasea teh tua kampung serinu sejen ting cakakak bunga sedang mang kamin jeng bi iting ting bali remicin bengi hatena ngarasa bunga dah tadi nemah kacida ngarep-ngarepna hayang ulung misah ngarep keterusan kitu sote bi iting mahayang ngawarasa laki sangkan teu kamalinaan. Ari ayeuna bunga wenu aya sabab teu tulus papisah. Lamun kajadian kitu teh geus tangtu mata rugi sarerea kaasup anak-anak. Saterusna mang kamin jeung biiting narima semahna kalayan hate anu bunga. Sarerea ngobrol ngaler ngidul sagala dicaritakeun. Urusan nu tadi mah geus teu disabit-sabit. Geus dianggap rengse.
Sarerea Sukabunga malah biiting buru-buru nyadiakeun opieun keur nyuguhan Sema. Kira-kira pukul 10 peuting Sema baralih ningalkeun Mang Kamin jeung biiting. Geus akur deui kaayaan peuting meni simpe. Direjempel-jempena hate Mang Kamin. Geus ngarasa tentrem sabab sagarupa kahariwangna geus musna. Teu aya nu matak hariwang. Soraja patinggal rit mata ketir. Soragaan nureang teu matak lobang ayeuna mah. Kadenge asa mepende. Ngarah bisa saretibra ari langit lenglang deui. Jutaan bentang tingkartip mapaesan endahna peuting. Para mitra kaum dang, cantuna heula kaayaan Mang Kamin jeung kula wargana. Kitu deui sakabeh kadang warga Cikarang nu geus ngarasa tentrem deui. Lantaran geus teu aya masalah naon-naon, ayeuna mah urang caturkeun lalakon nu geus katunda. Nyatana kaayaan di hiji lemur nu pernah ngadilamping Gunung Parawi. Nuji catur teh nyata hiji aki-aki nu pagaweanana jadi kuncen pamunjungan. Muka telah aki rawi teh harita sabada meunang musibah. Imahna ancur gara-gara tarungna Ratu Siluman ti Gunung Karuhun jeung Ki Manahong, Ratu Siluman Monyet di puncak Gunung Parawi. Balu karena imah aki rawit ancur serta aki rawit sorangan katinggang kueta imah. Wanci balebat aki rawit muliat hudang bari humaregung. Lantaran sakujur awakna nyereri meni asa pasiksa. Ari sabab katinggang ku imah nuruntu. Sakitu ge kawilang kuat da ceuk taksiran makudu maot. Tapi jika nama aki rawit dipercaya keneh panjang umur kunu maha kawasa. Sugan jeng sugan bisa ngomean lalampahanana nu sasar. Jadi jalma nu sumujud ka Allah sarta ningalkeun pagawean nu kacida sasarna. Barang aki rawit hudang manehna kaget kabina-bina sabab imahna anu ancur katempo kabeh. Kahibaran ku balebat di beulah wetan, katurung-turung kaayaan teh bengras pisan. Wanci kitu asa caeng nu leuwih mata kaget nyatana. Aya hiji jalma jangkung gede ngabedegan ulak cangkeng melong ka aki rawit nu kakarah munyang hudang. Saha nika keur naon cik aki rawit bari terus nantung lalaunan hate ngarasa heran ku semah nu nempokeun ka manehna pok eta makhluk jangkung gede cumarita. Rawit aing geus sasaha tapi aing nu ngakeukeuh di gunung aing geus katitip pangarti kadeder cacaden ku siluman ti Gunung Karuhun nagara aing ngajur rakyat aing kalabur loba binasa. Tak pulang dari itu mana yang perlu nyaho kena ikan jadian. Itu jawab eta makhluk mengajirim jal jika jal majangkung badan. Tubuh aki rawit ngejenghok bakat kuruwas kenyangka yang menempok kamaneh nate. Ratu siluman ngegegeh Gunung Parawi. Nutaya liwan iwati kimandahong anuges eleh jajaten. Kuratu siluman ti Gunung Karuhun. Oh, jantan gambaran teh ratu ti Gunung Parawi. Bener rawit. Kaulah geus teu boga mahkota. Kaulah teu boga pakaian kerajaan. Malah nagara kaulah hancur ka dudung. Ayeuna kaulah rek meuli pati ka anjeun. Mun bener-bener masih geus satia ka kaulah, maneh kudu sanggup ngajuan ka kasaulingan kaulah. Aja kumaha anu ge Gusti da geuning ka ayan abdi mah batan sakieu. Awak meni asa pasiksa mun. Urut katinggang imah nuruntuh teh. Abdi mah kaget kabina-bina na imah make jeung runtuh sagala rupi. Wami abdi bade diperipati ku gambaran cik aduh. Abdi cageurkeun heula nun. Cik aki rawit muring geus nahan kanyeri. Sarangna nyanyautan cangkeng asa potong suku leuleus meni nyeroncot. Rawit, jagat eundeur bumi kunjang gaji. Langit siga nuruntuh ieu kabeh akibat tarungna kaula ngalawan si jangku ti Gunung Karuhun. Jika nawe imam maneh hancurkan nanggung jaga. Memang gunjang ganjing jika kelebur. Tapi dikuduh hariwang sebab maneh katulungan kene. Dan ulah siun kanyeri sakit itu membabari. Maka dia. Maka ulah yang canggirkan. Di mana hong kukupai gancang aki rawit ngampurkan bari ngelepar. Berak-beku harupun di mana hong tangan melang-melepok ke di mana hong.
Kumaha tu abdi teh Gusti awak meni asa pasisah non. Ditinggalah ku kaula ti barat. Siuk angin ngagelebug sorangan guru handaruan lir hujan silantang. Akhirnya wis ngahuleng manehna teu ngarti kana eta kajadian. Ngan kacida mata kaget lantaran sakujur awak akhirnya wis kelinga geter. Sarta karasaan katinggara yamnya si janin usapa. Sedengkeun kanyeri bekilila bekileungeut sungsungna kaya nu karasa deui. Korejat akhirnya wis nangtung terus sanggah kaki manahon. Nah, geus korejat rawit, kecagir aja nah. Aduh, aduh, saya bunuhun, Gusti. Aduh, nanti saya dagdag doi, abisin. Saya nyukadahos, nungun, Gusti. Nungun pisan, sumangga, ayinya mau dibalik satia, satuhu, kagamparan. Nah, kedaku maha, nun, abis deh. Akhirnya wis bener-bener geus poe katena. Oho, kena asal dirinya betul Gusti kasiluman. Ugu siluman bungahin sabab kitu kahayangna kok gimana kau menyeritakan Rawit negara kau lah bisa hancur hese ngomianana lamun tadi akalan kulantaran kitu kau lah yang menarekahan negara sangkan pulih dari keasal serta rakyat kau lah sinabar mikir ancarana di negara kulit rumah kuhulu manusia lobana tujuh pikir ngajalan kereta pegawaian kaya di nu bisa dipercaya iwa di mana kau dan kulantaran gitu aina kularek nanya na sanggup ada wanda kebegah kiawit ngarenya manih nariwas alinya dengan kicuma sadab lain pagawaian enteng-enteng tapi lamun rek mahatu bisa sabab kaya peta pikir ngalawan disanggup ngukulan ilmu siluman aduh gambaran asa botering tugas rengun. Nah kedah kumaha carana aduh dami terkewasa di kedah nunggelan burung manusia mah habis namun mana bisa melaksanakan tugas mana bakal diberi kesenangan di negara kaula santakah yang mana bakal dikumpunan ku kaula asal etak syarat diayakin kumane pikir numbah negara kaula sumun kumaha carana Gusti akhirawit keeng tapi panasaran hayang nyaho kena cara-carana gimana hong bunga iya Dawit. Kaulah rek cicing di puncak gunung Parawi. Ininya ya batu sendiri imah mane. Tah kadinya mane kudu mau manusia. Mungke. Ah, hulu narek dicokot ku kaulah. Jalana rupa-rupa aku mana kayaan wai. Jadi mane tekudu menetekan kudu manusia. Cukup ku mau manusia tumbuhan ke puncak gunung Parawi. Sakit dong deh cukup. Mungke kaulah mengalara. Oh, kutu upah mengembung sakayal mawah mati sawiyo suiyo. Sabdi gesang menut. Molo-molo ada napi ini bukan manusia mah. Sina darat, angka gunung Parawi, malah mah. Ngajan jauh itu tunduk di sanggum. Tapi abdi tidak butuh kupah karang. Kerima jaga diri, bisina yang melihat binasa ke api. Kumaha carana, aduh Gusti. Dawit nyanyikan karena kahayang si manahong tapi muntah sarah. Dawit, saya ngerti, kau jangan bawa pakaran lagi. Bisa dipentas ke kahayang manis, mau dipakar metu. Mohon baik bakal metu tidak bakal. Belum keharupin akhirawit senurah geram tidak silasi. Barang direret cukup sebelah tijilam lengin tungkung nanyang kluk. Harta juga hulu monyet kehanap nah cukup sehingga bintut monyet. Akhirawit mengahin kop eka ikut dicokot harta kopi. Duh, mohon Gusti, mohon pisana bingi papari ini mah. Nanging abdi keterang, naon kita jenangan anak. Kata kumah ngaguna kenyana nuk. Dawit, sedai itu ngeran siwa nara, gunakan gunana bisa dipentas segala rupa pengabut kemana. Namun harus dipentas keterukun karena bunyi sekali. Terucapkan sekayang mana disitu keterukun ini karena bunyi. Nasi kayang mana kecimpuan, itu cara nama. Mohon aduh mohon Gusti abdi nampi karena panggilan itu damparan. Mungkin-mungkin baik tentang manfaat kesadayana. Kegambaran serem ke abdi. Ya ayina abdi janji saja memakti serem sadar sadu kegambaran. Dan kini itu Gusti menjika jampi ku dampar Gusti. Sisi rawit dari anaker. Manih mengarah sabunah sabab Gusminan kepercayaan isi rati siluman. Minya jujuh gunung karami. Hahaha, lu bener Rawit. Kop. Gimana rak, pakai kumanin. Ini ala manfaatnya. Ini kala manfaatnya, mana bakal bisa hidup kalian tenang. Namun bisa ngaku-ngaku minta itu, ini kade ulah pohon. Tujuan mana utama, kade ulah pohon.
Mereka malah manisat halau baluan tiduran. Ina daratan ke puncak ini kalawi. Ina anjong ke dekat jilatuh. Mereka jatuh ke kalian di ngeran satu ini. Kadang dirinya, ini sampai di dirinya, misalnya melalui itu. Tidak anasih. Ina tak, bakal merdu ini. Ina berat peras jalan ke hukumani, kalian aku dah baik. Kau dah ngeraguan di batu ini, datangkan manusia ini bisa dipakai jumlah. Paling lebih sungguh, namun lebih loba, lebih halus. Kaulah bakal ngadeng sakit durawit, aina kaulah rek mulam. Unyuk sumanga gusti wilujeng angkat nunsun. Antosan we di gunung padawit saja pegat di gunung. Pada bah gunung indung sun enjing ada nabi pagi tau bakal ayu datang mangga atu takuku gambaran anggot umal. Oh bener rawit. Kidung bisaan maksud kaulah. Las kimana ho ngalengit kelebung dituturkeun ku sora angin anu ngaguruhan daruan. Lila-lila las lengit bareng jeung beraina beurang. Akirawit ngajanteng sorangan harita teh paramitra teu jauh ti imahna nu geus ancur. Dina leungeun katuhu aya iteuk Siwanara rarasaan akirawit asa dina pangimpian sabab manehna tas didatangan ku ratu Siluman Monyet nu geus mere tugas ka akirawit pikeun nyangan jalma nu saloba-lobana keur tumbal nagara. Para mitra kaum dang, akirawit canwaka incah malah canwaka nyarita naon-naon. Pikiran anakku malayang kanu anggang jeng asa kokoleangan keneh can asa can teteng. Puguh kaayan didinya asa mata ketir sabab dideket imah nuruntuh. Aya aki-aki nu kalotor jeung rarulin nyekel iteuk nu dipapasea papaesan ku hulu monyet. Atu matak sieun jeung mata keung. Manuk saeran baleger disarada ditema ku manuk-manuk sejen nu baleger. Ngabagiakeun beurang mapagsang surya ti beulah wetan. Sawareh geus pating kaleper ngicis-ngicis kenjang-jangna siga nu garumbira pisan. Lila-lila sora manuk teh ngagandengan ka akirawit. Tungtungna akirawit ngusap beungeut. Ay-ay gengit geus beurang. Panon poe geus meuleuh ti beulah wetan caena hulu ngempul jeung burahai beureum. Asa dina pangimpian aing nanya tadi teh aya kimana hong ka dieu kitu. Tapi piraku ari bohong mah nyaman mah sabab manehna teh mere iteuk Siwanara ka aing. Aina kacekel ku aing dari ngimpi mataraya buktina kieu. Tetela aing teh geus kadatangan ku ratu nu ngahaja nepungan ka aing. Yakin aing teh keur meunang cocoba sabab imah ruksak pamadikan kabur. Tapi aing percaya ka ratu Siluman sarta jiwere pakara. Aing mah susah sanajan hayang naon-naon oge sabab aya iteuk Siwanara cing urang cobaan. Akirawit neges-neges heula kana iteuk nu dicekelna. Disidik sigit siga nu hayang yakin kana rupana. Komo kana gambar hulu monyet mah. Menilila nyidikeun bari hatena deg-degan jajantung ratu. Lantaran rek nyobaan hasiat iteuk nu mungaran. Geus kitu iteuk teh diketrukeun kana taneuh karasa asa eundeur perbawana. Jero bumi asa kosong ngelentrung. Munya iteuk nganyung hasiat coba aing minta patungan coba ngadeg. Baju kampret boyas nu bade sih calonnya komplang dulu di hari. Ade nak cik. Ketruk, ketruk, eta itu ditotongkeun kana lemah tilu kali. Karasa bumi asa ingeung sarta aya nu ngagubrag tukangin akirawit. Barang direret ku akirawit breh pakaian sapangadeg. Ngalumuh dina lemah sajongjongan mah akirawit ngahuleng. Bari melong kana eta pakaian. Sabab asa kurang percaya kana tetempuanana jeung teu yakin kana buktina. Tapi lila-lila mah panasaran kopi cokot barang geus dicekel yakin pisan. Pakaian nu aralus luyu jeung pamenta akirawit. Puguh wewengi bungah. Nuhun Gusti Raja yeuh iteuk teh teh gede pisan manfaatna. Bisa nyumponan sakahayang abdi. Bagja yeuh nyamain teh. Cek akirawit. Bari terus ngalaan baju jeung calana nu barutut diganti ku nu anyar pamere iteuk Siwanara. Tekung siwila geus reng sedang dan atuh kakarapisan katarapisan bedana ayeuna akirawit ginding. Ayeuna mah aing teh kudu ngalalana, kudu ninggalkeun lembur.
sarta kudu ngamimitian ngajalankeun tugas ti raja. Moga-moga hasil kalian lancar sabab geus boga modal nu kacilah aja nya ieu teh. Sanggeus ngomong kitu Aki Rawit leumpang maju ngulon. Nukangan panon poe nukeur meujeuhna sumirat di beulah wetan. Langit lenglang taya pisan aling-aling mega bodas nu biasana sok ngayang di langit. Ayeuna mah leungit ditinggal tinggal warna biru nu melengkung mayung-mayungan bumi di papaes ku panon poe anu moncorong meni bengras. Langit nateun warna biru paramiter warna bulao. Hay biru mah geuneuk warna geuneuk biru. Aya sakedik kana ganola violet. Violet ganola gitu nya, sakedik kana ganola biru. Kocapkeun hiji lembur katelahna Ciburial pernahna di lamping Gunung Parawit belah kidul. Nu terusna ka daerah Cikarang lembur Mangkamin di Ciburial aya hiji kulawarga. Nu keur remejehna diriung ku kabingung dikukuntit ku kasedih. Diudag-udag ku kasusah beurang peuting teu boleh susah jeung sedih kingkin. Ari nu jadi marga lantaran, nu jadi tulang tonggong eta kulawarga geus aya bulana nanangan gering ripu. Kasakitna beurat pisan hese ngubaranana. Dukun geus aya puluhna ubar geus aya widakna. Rupa-rupa tarekah geus dijalankeun pikeun ngubaran nu gering, tapi kasakit tetep harita teh taya orotna. Malah kalah beuki parna ngagorogotan waruga garogotan waruga eta jalma nu katelah Bah Sarijan. Dina hiji mangsa para wargi, Bah Sarijan maksakeun hudang harita teh di beyong ku anakna anu cikal. Diriung ku kulawarga sejen di lingkung aya welasna. Sarerea jempe taya nu ngomong ulat beungeut nanakeun nu bingung jeung susah. Baludak, abah teh geus teu kuat nanyangan ieu ka sakit. Tah kulantaran kitu abah rek aya pamenta nu pamungkas. Samemeh pae wayahna pangusahakeun pieung nepekeun nyangan dukun leupus paradi sakti nu bisa ngubaran ka abah. Lamun hasil meureun abah teh panjang umur sarta bisa keneh riung mumpulung jeung marani. Atuh lamun teu hasil sigana abah teh moal lila deui di alam dunya. Sabab abah geus kacida dipuna. Teu kuat nanyangan ieu ka sakit. Jung gerari ni cah anu sanggup jeung sah anu hasilnya ngandukun lepus baris di waris sawah sabau ku abah. Minangka pamulang dari mati abah. Cek Bah Sarijan nyarita laun. Tapi ngandung sumanget ngan bae matak maruringkak bulu punuk pikeun ngabandunganana. Sabab Bah Sarijan teh siga nu keur lalayaran. Meakeun kapanasaran, memeh patina dipetik ku Gusti arwahna di ala kunu maha kawasa. Mitra kaum dang, kulawargana tayan wani nemalan ukur ngaharuleng ngagugulung kabingung. Caricing dikikintil kasedih tayan bisa nyangupan kana kahayang na Bah Sarijan. Hari sabab sarerea geus taat tayan bisa neangan dukun, lantaran nu deukeut geujeung nu jauh geus dicoba kabeh kitu datang. Teu aya orotna pisan, ieu nu jadi sababna kulawarga tayan sanggup nyumponan. Da kamana deui atuh taya dukun nu kalarung, taya paraji nu kari kabeh geus dipuntangan tulung tapi teu hasil. Barudak. Nah, jarempe wae. Nah, geus bosen ngubaran abah. Teu naon-naon, ari geus bosen nama abah teh pasrah kana kadar jeung takdir. Moal ngarisikeun kamarane, heung abah rek nganti-nganti pati. Ngadaguan nyabut nyawa
dari kana hirup jag-jag deui mah daya harepan ngan arisa tadi nama. Samemeh raga paturai jeung nyawa yang meakeun kapanasaran. Susuganan aya kene milik bisa ngubaran ka sakit sakitu. Basarijan nyarita deui nyambung omongan nu tadi. Lantaran kula wargana teu aya nu nemalan, puguh we ari ngadenge kitu mah kabeh ge ngajenghok riwas. Nipati ngurubug kawas nu kaget pok anu cika nyarita tegas hayang ngabeberaha teh bapana. Ulah alit manah mana abah ulah kagungan emutan kitu keun abdi nu baris miang milari duku nu lepus. Manawi aya milik sadayana, doakeun we ku abah. Sanggan hasil maksud. Manawi aya milik kitu tah ayeuna pisan abdi sajamian kitu ceuk si Cikal ngaran Aruji. Atuh nu sejen nu diduduk sumangetna pok deui aya nu nyarita. Maksud sarua rek miluneangan dukun atawa tabib anu sakira sanggup nyageurkeun basarijan. Tungtungna nu ngariung di dinya kabeh nyanggupan yen rek neangan dukun lepus. Syukur alhamdulillah. Hati abah teh ngemplong deui ka sakit anu ngegelan umur abah sanggurangan nyerina. Pek atuh geura rindit ku abah dinuakeun pisan sing hasil salah saurang. Lamun hasil tuh sawah nu legok dilegok jahe sabau parolah mutlak diwaris ku abah. Abah abdi bade milari dukun atawa pisah bae nu tiasa ngalandungan panyawat abah. Nangih abdi sanes ngarepkeun warisan sawah estuning leres-leres wae hoyong ngabelaan ka sepuh anu nuju nandangan panyawat. Aruji ngebrehkeun eusi hatena. Ku jalan kitu bakal ngabungahkeun kanu gering. Tangtu ngabantu saeutik-eutikeun pikeun nyageurkeun ka sakit. Memang gede gunana hate basarijan asa ngemplong. Bang baluh asa leungit harita teh para mitra sadaya. Wajja anaking. Maneh mah anak anu hade aluji abah ge bunga. Boga anak nu kacida hadena malah mapang bakti sarerea katarima pisan ku abah. Jung atuh ayeuna geura arini teh ngan jalma nuluhur elmuna. Nu loba pangabisana. Nu sagu ngubaran ka sakit abah ayeuna pisan kudu arini bisi abah paeh manteh. Waktu selesai para mitra tuwi kadieu heula carios nyambung nuju dina hayang beunghar karangan Ki Leksa dina bagian ka 37. Mangga para mitra urang lajengkeun deui enjing dina bagian ka 38. Mang Jaya saparakancang haturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan.